A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yubda'u fil ghanimati salam lil qatilil muslimi bila takhmisin wa huwa malbusul qatili wasilahuhu wa markubuhu wa kadza siwarun wa min taqatun wa khatamun wa tukun. Kuari urang rek nyaritakeun cara pembagian harta ghanimah. Terus apal urang ngaran ghanimah eta harta anu didapatkan dengan cara merampas. Jadi hasil perang. Beda aja harta P. Ada harta P mah harta anu didapatkan hasil perdamaian. Jadi tanpa kohron eta mah. Model pajak. Kayak agama Islam ya. Kabayang kurang kumaha pinter eta Kangjeng Nabi nya. Dimulai urusan rumah tangga, urusan negara, kabeh diatur ku Kangjeng Nabi. Kumaha percaya orang bahwa Nabi itu adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Padahal nama zaman baheula sampaikan seluruh aspek kehidupan eta diatur melalui hadis-hadis Kangjeng Rasul. Dan nama pada orang-orang kafir kita percaya ya, bahwa Nabi Muhammad eta seorang utusan. Cek orang-orang kafir kumaha ngomongna, inna Muhammadan laisa binabiyyin wala rasulin. Sanya-nyana Nabi Muhammad madak lain nabi lain utusan. Lamun ngaku-ngaku nabi, ngaku-ngaku utusan eta palsu, gak dipercaya. Bahwa yatimu Abi Thalib eta mah tidak lebih dari seorang yatim Abu Thalib doang. Lain saha-saha Muhammad mah yatim Abi Thalib. Wa ma zahaba ilal maktab, manehna henteu berangkat ka pondok pesantren, henteu belajar ka fakultas anu henteu sugan gitu kuliah atau masantren ka mana henteu. Wa ma ta'allamal ilma ilal muallim. Manehna teu belajar ke seorang kiai gitu, ke seorang guru, bahkan terlahir dalam keadaan umi. Naon umi? Umi eta teu bisa nulis, teu bisa maca. Sampai mempertanyakan orang kafir, "Fa kaifa yasiru nabiyan?" Kumaha jadi nabi na model kitu. Tidak berkapasitas orang lagi. Ya, maka turunlah ayatnya, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Cek Allah ditegaskan pakai inna segala, nandakeun tahqiq, ulah ragu, yakin 100% innaka laminal mursalin. Saknya na anjeun Muhammad sungguh adalah utusan. Mantap bener kan? Kurang kuali dikaji coba. Kenegaraan diatur. Sampaikan ya masalah harta P, harta ghanimah eta diatur rapi. Sehingga lamun hiji negara make aturan Islam pasti maju walaupun kafir. Karena Al-Qur'an itu adalah hudal linnas. Nas eta kan lain hanya Islam akan tetapi seluruh manusia. Mata perasaan ketika hukum Islam ditegakkan eta dimanapun pasti bakal makmur. Mulai istilah negara kerugian. Nah sebabnya negara bisa rugi eta pasti akibat pelanggaran hukum, baik disengaja maupun kelalaian. Pasti kesalahan karena geus diatur pan dina APBN nya. Aya ieu na aya aturan-aturan moal sembarangan. Eta geus diatur bukannya Rasul ge. Nah di dia orang rek nyeritakeun tentang cara ngabagi harta ghanimah. Kumaha carana? Pembagian ala Rasulullah melalui syariat Islam. Wa yubda'u fil ghanimati bisalabi. Wa yubda'u dimulai. Ya, wa yubda'u dimimitian fil ghanimati dina harta ghanimah bisalabi pertama-tama adalah salam. Naon salam? Salam eta rampasan perang. Cek panglima perang teh ya. Jaen, mana ilu perang ilu. Terus sasa nu poin dipaehan. Loba sih, sasa di antara si Tongsun, si Bengsin, laju si Liang Taibao,
Pan orang kafir mengarang sok anak namanya. Premium pertama. Dengan senok. Yang maling seng terakhir. Nah eta ku abi dibunuh eta. Laju barang dicek si Tongsun ternyata mana make rompi anti peluru. Laju mawa senapan, mawa amunisi, laju make cincin. Lumayan berentong Sun mah di negara nage kaya ya, cincinna kalimaya, lain akik biasa. Waduh. Eta bikin saha salabna. Jadi salab eta perangkat anu dikenakan ke orang kafir anu terbunuh teh. Eta lil qatilil muslimi. Eta jatah bikin anu ngabunuh al muslimi anu muslim. Maksud qatil dia lain kudu paeh bae, walaupun mana lumpuh mesti berdaya deui, misalkan di kopongan matana saduana. Wah berdaya kan umataan mah atawa sukuna dipotongkeun. Eta pan geus lumpuh sakitu mah moal bisa ngalawan deui. Nah eta perangkat-perangkat anu dipake ku manehna milik si qatil, milik anu ngabunuh, milik anu ngalumpuhkeun teh. Tapi al muslimi anu muslim si jaina pan beragama Islam. Eta mah si jaina beragama kafir. Kok bisa ilu kana barisan muslim? Bisa. Model kafir dimi. Walaupun kafir tetap mereka gak buka hati nurani. Ketika satu kelompok ditolimi, mereka apal hati nama. Kadang-kadang suka ngabantu. Hai guys, ayo ngabantu. Tenda eta seta. Ya. Jahat kawal negara nyerang bae. Ini saya ngabantu siap. Tapi kafir eta mah kayak salabna. Ya. Jadi pakaian-pakaian atau atribut-atribut anu dibawa ku prajurit kafir yang terbunuh dia eta mah dibikin. Jadi ulah dibikin ka si pembunuh anu kafir. Eta mah pikeun anu muslim bae tadi sifatan al muslimi. Bila tahmisin atuh kudu dibagi 5 heula beureun. Jadi ditampung heula karak bagi 5 karak menang jatah tah. Henteu mah bila tahmisin tanpa dibagi 5 deui. Karena kayak harta gudi mah ya secara umum heula. Harta gudi mah jeung harta pengke dibagi 5, 4 umpluk. Nya bagi 5 kan ditahmis karena tahmis eta dibagi 5. Jadi seluruh gudi mah misalkan 5 miliar eta dijieun 5 umpluk, berarti seumplukna seberapa miliar? 500 juta. 1 miliarnya. 1 miliar. Bangke 4 miliar eta. Aya jeung ieu na anggaran jeung naonna tah 4 miliar. Anu 1 miliar deui engke. Eta aya deui. Eta sebelum dibagi 5 eta heula tah copotan eta tah. Jadi tah misalkan bersih. Ieu mah kotor heula ya. Jadi sebelum dibagi 5, eta rampasan perang mata anu dikenakan ku prajurit kafir teh, eta bikin kana penangkapna, bikin kana pembunuhna. Supaya naon? Supaya kesemangat ketika Mang Cepi ilu perang atau berlomba-lomba mendapatkan korban terbanyak. Lantaran perangkat anu dikenakan ku manehna bakal milik manehna. Kamu duit cewek ke mantos nanti ya. Orang Baduy ini percuma. Jadi eta mah tanpa dibagi 5 heula, eta mah pertama-tama salab mah bikin kana si pembunuhna. Eta mencan, jadi gimana? Seluruh bodi mah eta can dibagi mancan. Jadi diambil eta heula. Perangkat-perangkat anu dikenakan ku si kafir anu terbunuh teh eta bikin ka pembunuhna. Maka kudu dicirikeun eta sa pembunuhna. Lamun teu kanyahoan pembunuhna, eta mah geus masukeun kana nu engke. Kana Jadi lamun biasa masa karung ya, sebelum dibagi 5 eta sakarung. Bikin heula kan kulit, bikin heula misalkan kanu melakna, kanu ngagelingna tah geus sati dinya karak dibagi 5. Jadi harta godi mah seluruhna kayak kumpulkeun ngan sebelum dibagi 5 eta harta godi mah eta cari heula pembunuh-pembunuhna teh. Eta bikin heula ka dinya tah perangkat-perangkat anu dikenakan ku si prajurit terbunuh teh. Bikin ka pembunuh anu muslim. Yang baca eta asupna salab kan eta lain. Masuk eta lamun dibawa ku si eta. Ditekan kumaha tembak ku urangnya. Ceder mainna. Berarti mainna keur bawa tembak aja eta keur bikin ka si penembak. Lamun turun mah keur dihandap. Jadi paena ada mah kali dihandap jadi asup gua di mah doang kan. Eta mah keur dikuasai kumaha keneh nya, turun saeutik doang misalkan. Tapi rek naik deui jadi milik mana lah. Eta mah berarti masuk ka salab. Jadi udah dibagikan ada ku pembunuh, ayah sisa nadi pan. Dibagi 5 apa dibikin dia tak? Kayak bagian dari 5 bagi 5 ya.
Eta mah lain deui jatahna ka aya menang deui tina Menang deui, tina anu dibagi 5 teh ya. Menang deui nya. Menang deui engke. Jadi eta mah khusus. Jatah ya, jatah. Mau karung namanya. Semangat. Udah biasa. Mau karung ngasup-asupkeun kurang. Orang Jangan ahok kurangna kumaha. Ada jadi pertanyaan naon sih harta salaf? Wa huwa malbusul qatili. Ari salam-salam eta anu teu dibagi 5 teh eta khusus jeung penembakna, khusus jeung penangkapna adalah malbusul qatili. Salam eta adalah anu dipake ku orang anu terbunuh teh, prajurit kafir anu terbunuh. Naon eta mah rompikna, amunisina, cincina, misalkan sepatuna, kendaraana. Jadi anu dikenakan ku si kafir anu terbunuh teh eta adalah salam. Wasilahu tu senjatana, misalkan mainna mawa rudal, matana mah lumayan. Atau mau granat, mau amunisi, eta adalah salam. Jadi engke dibikin kasih pembunuhna. Wa markubuhu jeung anu dikendarai ku manehna. Lamun manehna make kuda ya kudana, lamun make motor ya motorna. Lamun make tank baja ya tank bajana ge boga si kotil anu ngabunuhna teh ya. Wa kada siwarun. Kumaha cenah kongkorongna mah termasuk meureun kana salam, eta masuk kana kulimah bengke. Wa kada siwarun. Nya kitu deui geulangna min tokotun, misalkan sabukna eta ge boga ieu masuk kana salam hartina engke dibikeunna kasih penembak. Wa khotamun cincina sarua. Eta ge masuk kana harta salam. Hartina ulah dibagi 5 eta mah khusus jeung penembak. Wa tukun bahkan ieu na tuk eta cek urang mah kongkorong. Jadi make kongkorong mainna. Makanya kongkorong emas eta ulah ieu hijikeun jeung gudi mah akan tetapi eta mah jadikeun salam pikeun si penembakna. Kan lumayan eta. Matak milih nu kaya bae nembakna. Ieu mah pasti tong cincin tina kawat. Aduh cenah berharga. Namanya nenek pengen ngomong, awas, anu miskin minggir. Oh pas di teangan cincin apa nih mau make cincin. Sugan aing majalah mah orang monyet ya majalah. Terus make cincin. Ayo mulai pakai cincin. Promosi tah. Beli. Ayo pakai cincin. Nah, sanu dagang cincin. Summa yuk masuk. Nah kemudian yuk masuk karek dibagi 5. Jadi sesat tina salam teh. Jadi seluruh bodi mah eta pasing-pasingkeun eta salam. Pikeun si pembunuhna, pikeun si penembakna. Karek summa yuk masuk. Kemudian dibagi 5. Bakiha sesana gonimah teh. Jadi pokokna mah seluruh harta anu menang rampas ti orang kafir hasil peperangan, hasil baku tembak eta ngaranna gonimah kabeh ge. Ngan ke salam eta pakaian senjata kendaraan anu dikenakan ku si kafir anu terbunuh teh. Eta mah masuk kana salam bikeun ka si pembunuhna. Tangke sesana eta dibagi 5. Dibagi 5 ditaknis. Lagi kumaha kan dibagi 5, geus dibagi 5. Fa arba'atu ahmasiha. Maka 1/4/5 na. 1/4/5 seberapa? 1/4 1/4 arbaahnya 4 kali 1/5 berarti Lamun tina 4/5. 4 miliar, lamun 5 miliar misalkan keseluruhan harta eta dibagi 1/4, tadi ambil 4 nah ya. Jadi 1 per karena arba'atu ahmas eta 4 kali 1/5. Satuna eta seluruh harta gonimah, misalkan 5 miliar. Seluruh harta gonimah. Sesa tina salam teh aya 5 miliar. Dibagi 5 bae heula kurang. Bagi 5 berarti 1 miliar kan? Diambil 4 lah, kan 4 tina 1/5. Berarti diambil 4 miliar. Tah eta pikeun naon? Wa arba'atu ahmasiha, maka 4 tina 1/5 teh ya liman hadorol waq'ah
eta pikeun jalma anu ngahadiran tragedi perang. Buku ieu mah cenah berupa pakarangan, berupa kebon, berupa misalkan tempat berupa tanah, walau ikoron tetap sanajan berupa tanah. Eta lamun masuk kana gonimah eta kudu dibagi 5. Dibagi 5 engke opat kumplukna atau 4 bagian. Eta pikeun jalma anu menghadiri peperangan. Wartawan kebagian. Termasuk juru masak na gamernya. Oh, juru masak perang pan pasti aya juru masak na ya. Kita mah Tad, bagian keke. Medis teh nya. Nanti medis kan, ya medis, juru masak. Apakah kebagian eta? Tapi aya undang-undangna kuarenya Heeh. bahwa tim medis mah teu beunang ditembak sebenarnya mah. Iya, Maksudna- wartawan di medis eta Eta teh perang berarti, cuman mainnya mah hanya menolong orang-orang anu terluka gitu. Adapun misalkan ditembak bae ku itu, ada pelanggaran itu mah. Pelanggaran di kuari mah kan aya PBB-nya. Duka lamun zaman tapi lama mungkin can aya undang-undang eta nya. Berarti teu kebagian nu eta mah. Henteu lamun kuari mah ya. Lantaran melanggar undang-undang di penembakna teh. Tembak pula ya. Reporter. Bising aya bom nyasar gitu, rudal nyasar gitu. Berarti medis gitu. Berarti ada tim medis pilih-pilih ya. Biasanya lamun baheula mah eta tos dilengkapkeun. Biasanya tulisannya ya, untuk pilih-pilih nanti ya, lamun pilih-pilih pasti ditembak oleh orang kafir. Terluka orang Islam, eta dong ditolong. Begitu tertembak orang kafir nggak ditolong kan ditembak. Wah pilih-pilih ya. Heeh. Emang paling itu di atas boga ieu timna, Oh, tim boga. medisna. Jadi masing-masing aya tim medis. Emang tim medis itu. Lamun baheula mah eta atuh jeung pada babaturan mah gitu. Jadi terus diberi keahlian masak, diberi keahlian ieu kedokteran. Karena di zaman Rasul eta seluruh pelajaran eta aya sebenarnya mah. Jadi terkudu ada tim medis ya. Jadi salah lamun anu bisik-bisik cenah alah santri mangan ukur ngariung jeung nyolatkeun wae. Bohong eta. Seluruh ieu kehidupan eta harus dipelajari. Ya, bagian sastrana dipelajari. Pan di kampus ge aya Mang Cepi sastra. Tentang sastra atau dina ieu ge dina ilmu agama ya dina pesantren atau aya ilmu sastra. Nah, sastra misalkan dia sampaikan sana ali ge pan sampai ngomong kitu man ali madawata qaumin salimaan makrihim. Sahaja mah anu tahu kana bahasana satu kaum satu kelompok maka selamat tina tipu dayana. Maka dipelajari ilmu sastra ge. Sastra Jepang, panggilnya sastra ieu Inggris segala macam. Atuh kabeh bagian psikologina dipelajari eta di Rasul kabeh. Mata Rasul eta fatona pinter. Komplit kabeh aya di dinya. Kedokteran atuh hebat. Sampaikan ulama Islam anu paling muncul dina kedokteran Ibnu Sina teh hebat dina pengobatanna. Hubungan internasional atau hebat ya Rasul pan berdagang berniaga di Mekah sampaikan ke Palestina, ke Syam. Atau eta pan pasti lamun teu bisa ieu teu bisa karena hubungan internasional teu moal bisa eta pan komunikasi na aya diplomasi segala macam bisa. Ilmu gizi tuh hebat. Pan di ieu di sekolah mah aya ilmu gizi kan ya. Lamun teu nyokan gizi kan bahaya. Kadang-kadang lobat gula bahaya deui. Isi busuk. Bagian bisnis manajemen aya ekonomi lagi dipelajari bab muamalahna aya. Sampaikan jurnalistik arsitek formasi kabeh aya di Rasul. Jadi Rasul eta selengkap kabeh. Geus tinggal urang ngajalankeun. Pancen aya mas santren ngan ukur eta doang. Ngan ukur ngan ukur sastra doang tentang bahasa Arab. Aturan terlanjut ieu. Sampaikan astronomi dikaji tentang tentang tata surya, peredaran matahari sampai bisa ngieu tanggal, bisa nentukeun Ramadan. Eta Rasul kabeh dina hadis-hadisna. Jadi pusat ilmu eta dina Al-Qur'an jeung hadis-hadis Rasul. Metak. Ya, lamun kurang diteliti mah atuh hebat. Mata kumaha percaya orang kakaknya Rasul. Sebenarnya kuali mah hanya ini doang mengembangkan dan meneruskan ajaran-ajaran Rasulullah. KBG kadinya ieu na hindupna. Nah, jadi eta anu opat ya. Opat tina 1/5 teh ya. Berarti kan lamun 5 miliar teh mah ngambil Yang disama. 4 miliar. Sanajan pakarangan eta jatah pikeun orang anu menghadiri tragedi peperangan. Sahabat anu ilu. Wa illam yuqatil. Nah,
kayak gue tanya wa ilam yuqatil sanajan mana telu perang berarti di medis masuk ya, di medis masuk laju misalkan Oke. tukang masak lamun memang khusus kan biasanya sendiri tentara kayaknya masak mah bisa ya di kantor juga ya kita hadir gitu Ilo, semua mau ketembak langsung mana mau kerja, betul-betul. orang khusus menyiapkan tempat Mau iya, ketika ini tadi dibawa gitu itu paling digeser ke iya doang ke pinggir. nutur terus Pos. jadi pos kuat kan belum Kena menangnya tentara ya. jadi ya kasusnya Jadi emang kudu ikut iya, terjun kalau ke medan perang. Walaupun medan teu perang, tapi terjun, tapi dengan niat perang, eta mah henteu niat perang. Bukan nak kerengangon bisa kenangan kebo. Nah tidak mah rame cenah. Buat teman yang sibuk ya, teu niat perang atuh teu sama teu meunang. Dengan biasana anu perang baheula eta tujuanna kabeh diiklai kalimatillah. Jadi teu aya tujuan kana gunimah, teu aya tujuan hayang menaik jabatan teu. Nu penting mah lillah. Jadi supaya kalimat Allah ieu tegak di muka bumi ieu. Jadi mana mah urugina ketika manehna selamat bahagia, ketika manehna menang perangan, misalkan orang kafir kalah, manehna menang, manehna bahagia melihat kejayaan Islam. Ketika maut, manehna bahagia menang surga. Jadi tak rugina hidup perang mah. Hirup manehna melihat kejayaan Islam, paeh mendapatkan surga. Lamun tujuan aku lima tetap syahid, cuman syahidna syahid akhirat unggul, syahidna syahid dunia unggul. Sampaikan pas syahid tadi kelas-kelas, ayat syahid dunia, ayat syahid akhirat, ayat syahid dunia akhirat. Lamun syahid dunia akhirat, kata nu paling paten. Jadi manehna ieu ka medan perang, tujuanna li kalimatillah lain hayang gonimah. Laju ketembak maut, eta berarti mautna syahid dunia akhirat. Eta anu luar biasa mah. Anu wala tahsabanal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata teh. Jadi berarti anggap orang-orang mati syahid paeh. Lantaran Allah tetap direzekian di ditu mah, sarua dua orang. Berarti ada mah tergantung niatnya. Begitu perang gitu. Hey guys, perang guys. Tapi kalau mah misalkan perang tujuanna hayang naik jabatan atau tujuanna hayang menang gonimah tadi teh harus ngincer cincin bae. Eta mah ketembak mana mati emang syahid, cuman syahidnya sedunia. Tetap cara ngurusan eta ulah dipandian, ulah disolatkeun, darahna eta bae jadi secara duniawi kan mana perang. Tapi secara akhirat mana tadi teh tujuanna kurang lurus jadi Kita kudu ikhlas Mang Andi. eta ge lamun syahid dunia damungan eta. Jadi mana eta di sampai yaumul kiamah moal meunang siksa kubur. Aya syahid ngan ukur akhirat unggul. Eta mah sarua dua urang di pulasara. Di pandian, dibungkus, salatkeun. Cuman mana ieu tadi teh menang bonus moal meunang siksa kubur. Eta mah model anu mati nyeri beuteung atau ngelahirkeun, tilekep, kahuruan, laju rokok. Baik. Tuhan. Eta syahid akhirat unggul. Kita salat lau. Fama ahadun aula bihi min ahadin. Fama ahadun aula bihi min ahadin. Mangka henteu meunang ieu nya. Fama ahadun aula bihi min ahadin. Maka teu beunang salah satuna dibeda-bedakeun jeung anu sejenna. Cek urang mah saruakeun bae, pokona mah nu perang eta meunang jatah tina gunimah. Nek ngabunuh nek henteu, yang penting mana terjun ke medan perang, laju niat perang. Karena pangeran perang mah atuh teu kudu ngabunuh kabeh anu mengalihkan perhatian musuh, anu tembakan. Aya anu tiarap bae. Tapi ulah bae tiarap. Ya sampai habis tiarap, sampai es tanggal 3. Mengisi. Ayo tuh. Pokoknya fama ahadun aula bihi min ahadin. Jadi satu sama lain kalau dibeda-beda saruakeun bae. Ngan cara ngabagina ke Apalnya? iya kudu adil cara ngabagina. Ya, pan ge
Itu benar dibeda-beda satu sama lain walaupun tim medis anu terjun ke medan perang, perang kan main nama. Dua kan ada ngeunah meureun. Kok mau dilindungi ku ku PBB bahwa lamun nembak tim medis eta kena sanksi. Wartawan eta di mana dasarna? Aya hadisna Kanjeng Nabi lillahi khumusuha wa arba'atu ahmasiha lil jaisi fama ahadun aula bihi. Cek Kanjeng Rasul lillahi khumusuha pikeun Allah adalah 1/5 na eta gonimah. Engke wa arba'atu ahmasiha 4/1/5 eta lil jais pikeun bala tentara. Cara ngabagina fama ahadun aula bihi cek Kanjeng Rasul. Maka satu nya fama ahadun aula bihi. Jadi seseorang eta henteu lebih utama sarua bae geus. Sarwakeun. Ngan engke cara ngabagina mah eta nanti timah di tengah. Jadi cara ngabagina kieu. Pan eta anu ilu perang kadang-kadang aya nu make biaya tambahan. Model mana? Si Jaid mah misalkan perang teh ngan ukur modal dengkul doang. Teu moal naon. Ari si Bakar mah misalkan main nama make kuda atau boga motor mah motor, aya mau mobil, aya mau teh baja, ari kumaha mah kan diatur ku negaranya. Doangna kumaha mah tos aya tina APBN benernya Pak Lurah. Biaya perang eta. Doangna aya anggaranna kumaha mah. Bahwa jeung perang eta aya di ieu di hari kelima modal serangan. Eta pasti masing-masing anu mau kuda bae, aya mau anu setan doang, aya mau amunisi. Eta pan masing-masing biayana beda. Maka engke lamun jelema na moal kuda berarti 2 bagian tina gunimah teh anu tina 4/5 teh nya. Tina 4 ngambil 4 tina 1/5. Eta engke cara ngabagina lamun si Jaid mah berarti mau kuda ieu meunang 3 bagian, ke 2 bagian jeung kudana, sabagian jeung manehna. Ari si Jaid mah misalkan modal dengkul doang, sabagian doang meunangna. Ari si Bakar misalkan mau amunisi, bisa mah menang 2 bagian, ari mah mau jepretan doang. Lain sama misalkan dengan sabagian, eta mah makin arok ieu geuna ge. Modal. Temaihan jatuh. Ngan untuk orang yang hadir ka medan perang mah eta mah beda-beda, kabeh menang jatah. Cuman jatahna tadi teh dipasing-pasing. Kumaha biaya perang manehna? Gimana dalilna? Kok cara ngabagina model kitu? Karena ketika Rasulullah SAW ditanya tentang gonimah, eta jawaban Kanjeng Rasul gitu. Cek Kanjeng Rasul mana tadi? Jadi praktek Rasulullah tanya ya di tengah li fa'lihi sallallahu alaihi wasallam yauma Khaibari. Wa huwal muqatilu ala farsin salah satu ashamin sahmani li farsihi wa sahmun lahu. Jadi lamun jelema anu mau kuda cenah tadi tengah eta 2 bagian pikeun kudana, sabagian pikeun ieu anu boga kudana. Wa huwa muqatil tanu boga kudana perang teh. Mentah perang atuh ngan ukur jatah kudana doang, misalkan mah nyawakeun kuda doang jeung perang. Main nama teh perang atuh geus sedeng kudana doang 2 bagian. Langsung memaksa bagian